Dongeng saya mah ieu. Aya jelema pelit jasa ieu mah ieu. Ieu mah di Baghdad tapi. Ku pelit-pelitna boro-boro hartana dosana mun dipenta teu dibikeun. Eta kan pelit jasa berarti kan. Geus panjang dongeng nama ieu maka caritakeun manehanana teh nyate di imahna. Sanggeus nyate kemudian kapan eta haseup sate teh ambalaya kaluar bereng-berengan. Di antara jelema anu susah liwat ka imahna ngambeul sate, barang ngambeul sate eureun heula nya kieu bae beungeunah amat ieu si sate beungeunah amat ieu si sate kabeneran kapangi ku nu boga imah nu pelit teh ditewak. Tewak sia kajian kuku mah kudu bayar lantaran sia ngambeul sate aing. Eta pelit jasa eta pelit. Boro-boro mere ngambeul ge teu meunang. Akhirnya jadi dilaporkeun ka nu berwajib. Nya ge geus geudeung bae kasus naon sebenarna. Diusulkeun kasus ngambeul sate. Kiai kunyana teh dititah lamun teu dititah lantaran sugih boga geng manehanana tetap penjara. Sebab nyana ngambeul sate kecuali nyana teh kudu mayar denda 100 dirham. 100 dirham uang emas. 100 dinar, dinar uang emas. Jelema susah. Jagaan aing gaduhung eureun di dinya. Boro-boro aing yang mayar 100 dinar budak keun puguh aing dahar ge. Dahar isuk sore henteu pamajikan geus carerik bae kakak boga kasusna ngambeul sate. Kok kieu teh ieu bisa dikair wallahu alam ceuk ieu. Akhirnya kiai jaksa-jaksa terus dek memutuskan permasalahan anak. Cek sebagian jaksa ieu teh tetap kudu di penjara kecuali membayar 10 dinar uang emas. Cek sebagian teu kudu atuh sapira ieu mah pan lain maling lain naon sapira ngambeul. Teriak cek nyana ngambeul berarti sebab sate kula nyana bisa ngambeul. Tanya ka nyana, sia ngambeul tante? Ngambeul. Ngeunah teu waktu ngambeul? Ngeunah cek nyana. Maksudna ngeunah seungit heueuh. Kan lamun teu aya sate aing mah sia moal ngambeul sate. Bener, denda 100 dinar. Wabeh jelema rame gara-gara ngambeul ieu kudu mayar 100 dinar. Ku pelit-pelit desa. Bu jelema aya kiai geus ceramah bae ulah lewat imah dinya. Besi ngambeul cek nyana ieu ditangkep. Didenda kadinya liwat kadinya ka imahna liwat tah lamun liwat ka imah nyana haju nincek imah nyana denda. Neuleuh pager didenda. Neuleuh pager, sia neuleuh pager aing. Bagus kan denda. Wah, atuh jelema pelit jasa tah. Jadi lamun kadinya teu meunang neuleuh kudu kieu bae tah. Aman. Nah, satpam mang anjing. Lamun teu kieu satpam tangkap denda. Ieu mah nu dipermasalahkeun teh ieu jelema ieu kan hukum di Baghdad makan ahli hukum. Ketika adu tarik antara jaksa jeung ulama, cek jaksa tetep bae ieu teh kudu ditangkap kecuali kudu di penjara kecuali nyana mayar sakahayang nu boga imah 100 dinar. Siapa boga 100 dinar? Henteu. Ieu mah pasang badan cek. Pamajikanna ceurik. Minta tulung ka kiai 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 eleh kabeh ku jaksa. Kiai eleh kabeh ku jaksa, kiai eleh. Jaksana jago jasa. Karena nyana menikmati cek jaksa. Karena nyana irungna menikmati ambe sate berarti maling ambe. Denda 100 dinar. Kalau tidak bayar penjara. Wow, kabeh geus areleh kiai-kiai eleh tinggal hiji deui Abu Nawas. Pamajikanna jeung anakna kiai kula kunaon? Salaki deuk di penjara kasus naon cek Abu Nawas? Kasus ngambe sate. Seuri Abu Nawas. Nah, ini makanan gua cek. Kalau kasus begini udah sini serahin dah. Cek Abu Nawas. Aing kasus-kasus biasa mah teresep cek. Ya kasus ieu bagian aing cek Abu Nawas. Di mana ku ari? Di sidang can anggeus-anggeus. Kiai-kiai kumaha? Kiai eleh kabeh ku jaksa. Nah, sia mantap cek Abu Nawas. Ieu tandingan aing cek. Ya guys, tenang. Datang Abu Nawas adanya, beh, make salana komprang. Sebelah lain, sebelah lain. Buka udang-udang gua ada jasa Abu Nawas. Oh, ke sorban. Itu bisa ditanya ku sasaha. Jangan ada melihat, tidak boleh melihat saya. Sebab kalau jaksa melihat saya, ntar saya kena akan denda. Jaksa geus tunggul bae kieu. Jago Abu Nawas. Nu sugihna aya, "Hei, kamu lihat saya. Kamu mengkasuskan orang yang cuma sekedar menghisap bau sate. Sementara saya pakaian seperti ini, kostum yang berbeda dengan yang lain. Nah, sekarang kamu melihat saya denda." Oh, geus kacau, geus. Di kejaksaan ieu masih didenda ieu mah sana. Abu Nawas dilawan eta. Tetapi bukan itu, cek Abu Nawas. Urusan memandang kula geus kula mah barahan eueuh masalah. Sadaekna nu lain cek ieu. Sadaekna geus kumaha ge. Sia nek menilai aing kukumaha ge sadaekna aing mah barahan. Hot kukumaha ge sabodo. Teu aing mah teu kukumaha. Ambean kelek aing aing barahan. Teu kudu didenda aing mah cek. Nah, kuari kita kembali ke kasus. Jaksa, jangan tunduk saja. Tangga. Jaksa sieun ka Abu Nawas. Jaksa sieun. Udah asa wali atuh Abu Nawas emang kumaha kitu Abu Nawas. Abu Nawas eta wali berharisma nyana. Jadi lelecehan sodah di lembur ku budak leutik sebab wali Allah mah embung hehebatan, embung memuliaan, embung lamun di ngariung teh Al Mukarram Kiai Haji Fudhali embung gitu-gitu. Al Alim Al Allama Kiai Haji Supendi. Oh. Gitu-gitu. Hayang di Mang Abu Nawas dan mah lamun di buya-buya teh nya embung. Ulah sok di buya-buya mamang bae cek nya. Iring-iringan jeung budak leutik bae nya mah. Mata disebut Abu Nawas padahal wali. Nah, kembali ke kasus. Begitu kembali ke kasus. Coba jelaskan. Naon nu terjadi? Cak anu sugih teh ya, ieu jelema liwat ka imah kula. Sementara kula keur nyate. Haju eta sate teh breng-brengan anginna ambeuna nyana lain hayu bae liwat endahan cicing ngambean ambe sate kula. Berarti kan nyana maling ambe sate. Nah, ieu mah kieu bae lamun manehanana bisa ngaluarkeun dendaan 100 dinar selamat, lamun henteu penjara. Eta permasalahan lamun nyana liwat bae mah teu eureun masalah. Berarti kan eureun menikmati. Bagus. Cek Abu Nawas kumaha jaksa? Betul, hukum yang terjadi seperti itu. Sebab itu adalah termasuk ghosob. Woi, hebat atuh. Ya oke. Guys, ditanya ya nu bersangkutan, boga sia 100 dinar. Oh, tentu mama ya kana. Boro-boro 100 dinar kula mah isuk dahar sore henteu. Tenang. Aya di mama. Mama anu bakal mangmayarkeun. 100 keluar. Hitung, jaksa. Dihitung ku jaksa 1 2 3 4 5 bener. Ya, udah 100 dinar. Ada kan? Dia kan. Ya. Kasus ieu supaya tegas selesaikan kuari keneh. Kaula dek bayar, mang mayarkeun si miskin didenda-dendaan 100 dinar kula nu mang mayarkeun. Diuk nu sugih di dinya. Jaksa saksian, ya. Ya. Ieu duit 100 dinar dek dibayar dendaan ka nu sugih nu pelit teh. Maka cara membayarna duit tersebut dek dialungkeun ka luhur. Breng, geus beres dikumpulkeun deui. Kadenge eta duit? Kadenge. Nah, eta lah bayaran maneh. Lantaran ieu ge henteu ngadahar ngan ngambek doang. Nah, didenda 100 dinar, duit 100 dinar dibalangkeun ka luhur. Kadenge kan eta lah bayaranana. Selesai permasalahan. Eta jaksa gide bener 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 bener. Atuh Abu Nawas dilawan.